Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para wargi sadaya. Tepangkeun wastapun Agung Nugraha ti kelas 12 MIPA 2. Simkuring di dieu bade ngajelaskeun kumaha cara ngadamel odading ti kawit parabotna, bahan-bahana dugi ka lengkah-lengkahna. Para wargi sadaya peryogi kauninga odading teh mangrupakeun salah sahiji kadaharan Sunda. Odading nyaeta sabangsa roti anu digoreng tur mibanda rasa amis. Wujudna aya anu lonyod, aya oge anu rada masagi kawas bantal. Dijieuna tina adonan tarigu jeung gula. Kueh odading biasana sok digandengkeun jeung cakue. Odading mangrupakeun kueh jajanan anu kasohor tur loba anu mikaresep. Umumna urang Jawa Barat, utamana orang Bandung. Odading ilaharna dipake nyarap atawa ngopi isuk-isuk. Biasana dibaturan ku cikopi atawa cai teh haneut. Salajengna parabot anu diangge kanggo ngadamel odading teh nyaeta wadah, cangkir, sendok, sareng katel. Salian ti parabot aya oge bahan anu kudu disayogikeun. Anu kahiji permipan, anu kadua tepung tarigu, anu katilu kokoneng endog, anu kaopat mentega, anu kalima gula bodas, anu kagenep cai 150 ml, anu terakhir uyah. Kanggo salajengna nyaeta lengkah-lengkah ngadamel odading. Anu kahiji lebetkeun tarigu saparapat kana wadah, lebetkeun uyah kana wadah, lebetkeun permipan atanapi ragi hiji sendok teh, lebetkeun gula bodas 3 sendok, lebetkeun kokoneng endog kana adonan, teras galokeun adonan eta bade diasupan cai 150 ml. Kanggo saterasna nyaeta lebetkeun 2 sendok mentega, galopkeun deui adonan eta nepi ka kalis. Teras tutup adonan ku piring atanapi lawon salila 40 dugi ka 50 menit. Antosan adonan dugi ka beukah. Pami adonan atos beukah, bentuk adonan numutkeun ukuran anu dipika hoyong. Pami atos dibentuk sapertos kieu, teras goreng odading ku seuneu anu sedeng. Pami odading atos katingali semu koneng tur kaangse seungit teras dijahit. Pami atos dijahit, odading siap disayogikeun. Rupina sakitu wae anu tiasa kapihatur. Hatur nuhun kana perhatosanana. Salam rahayu, salam budaya sing sarehat arageng milik mulus rahayu berkah pinanggih ti Gusti Allah Ta'ala.